Mugia katampi kalayan kabingaray, eta kabingaray. Ditarima, ujang stuti sampai anuhun, kita yang naon, uruasa datang sini malam, naon gus? Iya, pangna diging sirling ite kaulate, ngeman pancen tisang nalendra. Nyaeta urang sadayana urang ingit ka Tegal Kulsetra di nagara Astinapura. Bade naon? Urang teka utusnya tapi kenjadi tentara bantuan nyata kanggo Prabu Duryudana. Bantuan kanggo Prabu Duryudana? Iya. Uluh, sabab ayeuna keur ngalakonan perang Bratayuda. Tah wayahna urang sakabeh bejaan pasukan nyaeta pasukan khusus pikeun init ka Tegal Kulsetra ngabantuan anu kasebat Prabu Duryudana. Uluh, tarah teu kitu Gusti. Tah wayahna ulah aya nu di ulah aya nu tinggaleun kabeh pasukan init sadayana mana mang ayo. Panerot kemat-kemat datang pinang aletan pinagara banjar kancana ngajucuk Tegal Kulsetra. Iya, iya. Ayo batur, ayo, iya, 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 iya. Sadayanya aya pangesta ulah heh aya pangesta nuhun ari damang mah tepi salira kumaha damang beres bade angkat ka mana ieu teh ka Tegal Kulsetra wah maksudna naon eta bade ngiring perang bade ngiring perang ka saha ieu teh ka nagara Astina oh kitu sumuhun cing hasil cing kek. Amin, amin. Milojang. Di dusun Sukamenak idenya semuhun RT 1 RW 1 leres Desa Simpajaya. Yeah.
Kecamatan Karangkancana Kabupaten Kuningan sadaya cing ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ya. Mungkin maju sok saha ngaran maneh heh ngaran maneh sia trek parang rek nyensus urang nyakeun ngaran goblok lainna naon bisi siapa eh aing gampang nyalabarkeunana wah ngaran aing heh Jumri ngaran muni goreng aja. Ngaran Jumri jeuh tentara mangaranna Peri atuh. Peri Rudi. Aek atuh. Rudi ngeukeun. Rudi tentara mangaranna Arifin. Awowo tentara mangaranna Pantes. Rizkai. Rizal. Ya, alus ngaran teh sami-sami. Naon ieu ngaran Jumri? Gitu. Teu batur nyebut goreng aing ngaran maneh alus aing mah. Saha ngaran aing? Heeh, Uju. Alus Jumri goblok jeung Uju mah sia teh. Jeung saeutik dor samaju. Wet. Setan. Eta teh bedog goblok. Kumaha mun geuna sia teh? Ih, pori teh kurang atuh perang atuh goblok ngalaunan setan sia teh. Da ieu teh ngadeg ka majikan. Da mah teu pencal. Rasa si Uju. Nah ini dia ya Uju. Uju udah dia macing panjang Yuswa. Kalau beri segina, ia mau Uju Susanti karena. Rasa si bodoh aing teh atu. Bodoh aing teh si lenyap. Saya masah nagi aing tilu bulan teren-eren. Aing nama tu. Tilu bulan teren-eren di kapaya. Beli duit, anjar belum. Udah ngajak kerasa. Oh,
sasodok dorang kejaing bodong aing teha si jagur atu benang asah gua poe keseket-seket rasa si bodong aing teha atu dorang kati aing si jagurong karena astagfirullahaladzim mau wujuk Innalillahi wa inna ilaihi raji'un mawujuk tulinga bambu mawujuk maka jengingakan mawujuk mudah-mudahan mawujuk cini tampi iman islam mawujuk lakukan kudisi mabdi mawujuk tenang mawujuk hutang mandi lunaskan daim nembuka hutangnya tenang mau wujuk memajikan mana dikawin buat itu tenang dia beres Astagfirullahaladzim Naudzubillah Syuma Naudzubillah Dah Tuhayang jadi tentara tetempo kieu aing mah hayangna naon tah aing mah hayang jadi tentara tetempo tanggal hiji we wungkul gajihan gitu Gusti jelema bangke katulayah kieu kieu jelema mah geus kieu geus uhargaanana deui hargaan kene bangke pedak di pasar bisa didahar bisa diinum ya bangke pedak di pasar mah bisa didahar bisa digoreng bangke jelema mah ayeuna geus uhargaanana deui ya sanajan prajurit tomboro prajurit tapi karaja we dagingna da moal nu meuli geus Urgana ieu peda ieu presiden jeung majitna mahal eueuh dikubur akanun cacing akanun cacing gabe oge nya eta urang geude hulu oge sing horeng nya anjing buduk di jarian paehna ngan ukur bilatungan tapi urang mah manusia jaba bilatungan teh bakal pangih jeung balitungan eta anu perlu dipertanggungjawabkeun ge di yaumil akhir melak hade melak goreng buah goreng ya mata ke urang kudu hati-hati teh ieu tapi maneh mah bahagia teh bae di pangperangan mati di medan jurit perlaya di medan danalaga bakal aya guareun anak incu urang nu bakal datang bakal natrak jadi sejarah pahlawan disebutna ngabela negara jeung bangsa disebut lagi mati fisabilillah mati syahid ngabela negara jeung bangsa ditibatkan urang can puguh banyak mati di pangperangan mah ngabela negara jeung bangsa disebut lagi mati fisabilillah mati syahid ningakeun ka dina heh maung pae ningakeun belangna manusia pae ningakeun amal perbuatan nu hade eta meureun keterangan ti abdi mah dukan sanes mah dukan saya kan tebak mah ode salah kana tuh nya gajah kan aduh nya gajah teh pae panggil kalau alam kunaon pae nama ngan mama mane bisa teu ngomong tapi kepala lalu gitu saya hitut bentai sini mau hitut itu mau mana deh oh panas tak gajah pahit di cilo itu bawa hitut itu bawa orang ini cing itu kumaha cing gajah itu kumaha cing mangayep kumaha ayep kolok kelompok tempat kelima yang gajah pae ningalkeun gadingna. Gajah pae ningalkeun gading. Ari mau? Ari mau mah kabur bae. Ningga sih goblok. Oh, mau mana kolot sih teu meunjeung mau cat pae teh kaya manung mah kabur bali. Cakrut teu nu apaleun. Cing balik sih teh gajah pae ningalkeun gading. Ari mau mah kabur bali.
kada he esprut geus bejalan terus. Cakrun Kang. Cing cakrun ku batu. Cakrun. Tah. Ulah molor wae sia teh atuh. Gajah pae ningakeun. Gadingna. Ai maung. Mau mah pae tinggalkeun kebo. Kati saya nikah ke Perancis goblok. Bagi mau main dengan gen kebo. Duh, aing mah ieu deui. Cik atuh mejaan bener aweh. Cing geus mana deung, mana urang aweh. Leuwih tok mah mana deung. Mangga di sisi teh sidene punuk teh. Wah, ini mangga. Cing cing ding, kumaha teh pari baca teh bener. Percaya ka kolot mah. Percaya ka kolot mah sok mane. Ini ya uang negara riset kita kota wae. Tuh dengerin kolot mah. Kolotnya orang Sunda. Sok. Iya ya. Cing. Ayo gajah jeung mau teh fungsi hubungan. Hah, teteh. Kan putus. Da si Berlin. Sebenarnya gitu. Kerok bu, goblok. Jeung gajah jeung mau fungsi hubungan. Setan. Gajah heula goblok jeung raung. Gerakeun aceuk. Gajah pae meninggalkanku bahwa cintamu meracun jantungku. Balik ke si Osin gitu. Mening banar hayam sia beuki. Ah, mah bara lain geuning ah. Balik ka Kirin Jaya gitu. Eh, mau balik ke buka? Jangan ngasupkan karena kuburan mas saya. Ijinkan. Cacat nis modar ngehesekin pada cede. Benar-benar teing cede. Gue tadi bahas dia itu. Batur mengeram ya, isen tuh. Jadi kemana ke neta? Eta jadi kemana ke? Iya, iya. Kurang asup gede kena kotak. Siap mengena kakara datang jauh ngelesan. Aing melilah kena. Kalian ngilang nginjem si Wayani tadi. Gak pindah kering sih deh. Cahai, aku aja. Moa! Aing terperang kenaun cahai, cahai. Ih, momen usiak tuh. Gak usah. Halo, apa tukang cai ngarenya? Keuneuleuh mun aing keur perang cai-cai. Kabayang sia di Israel aing dagang akua. Berdodar perang itu mah tukang akua cai-cai. Moal teh di dere-dere di goblok. Aduh, ampun ajang tukang cai. Aduh, da kadé yeung ditarik. Ampura cep tukang cai mudah-mudahan cing panjang umur jam doakeun bakangnya dewek mah da cililentang cing panjang umur caina caina umurna cing panjang umur atuh mae cing beungar dia dagang cai mudah-mudahan kaituna cing dagang parfum doakeun heuh da beda ban mah parfum mah lamun teu payu wae inumeun usia kana caina sok pake mani. Bayang saya sok dah mana mani ku akua presiden gitu. Ini mah mani ku akua bungar. Mewah sih teh. Aduh jang sekali di hampura jang tengok cari. Lamun teh bayu bawa ke dina cai jang orang capek bayu bayu. Aduh ya Allah kirubi. Ya wae. Itu kau orang dia nya tak kau balaluhu mina wa minkum. Syamana wa syamaku minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin. Ya. Ada dewek mangawayang teu lobana di Kuningan. Gegecan balik-balik. Ya.
Tapi ke tanggal 15 di dia teh. Nya terakhir teh ditu di mang. Walahar cageur di Pamir. Heeh. Ti mimiti geus lebaran teh langsung ka dieu ka Kuningan MUI. Ayeuna ka dieu pageto dinya di Ciwaru nya. Alhamdulillah dewek mangawayang teh lobana di Kuningan. Kuningan we. Mata dewek mangadoa mudah-mudahan urang Kuningan sadayana cing paranjang umur. Amin. Cing sararehat. Amin. Cing baleunghar. Amin. Cing hajat unggal poe. Amin. Teu nangap dewek. Sugan balik kolot wae aing di dieu. Da urang Kuningan mah baleunghar atuh da. Nya. Ieu mah lamun dewek ngawayang di Jakarta. Eta mah nu lalajo demi Allah lolobana urang Kuningan deuh. Yeah, iya bener. Depi ka ngantai teh urang Kuningan amun dewek ngalayang di Jakarta teh. Nyarawe, ngabring. Baheulakeur. Do baheulakeur nu lalajo urang Kuningan di Jakarta mah. Iya bener. Jadi dieu mah da. Di lemur na bener. Bener Kang. Teu batak king ku sono meureun nya. Iya. Oh, hebat batak urang Kuningan mah jalan lemar. Batak urang Kuningan mah dijamin moal anu kalaparan. Sok moal anu sangsara urang Kuningan mah dijamin. Sabab naon? Urang Kuningan mah rik-rik gemi. Tah sabenerna pamarentah lamun hayang ieu nagara bener, lamun hayang rakyatna sejahtera tempo kahirupan urang Kuningan. Urang Kuningan mah saeutik mahi loba nya sa. Urang Kuningan mah nya bari pangon karek kabejakeun aya urang Kuningan kalaparan ti baheula nepi ka ayeuna nya kitu luar biasa mata mudah-mudahan pamarentah boh pamarentah Kuninganana boh pamarentah pusatna tempo kahirupan masyarakat urang Kuningan kumaha DPDP handak asor nya ramah tamah urang Kuningan mah kana budaya teu ningalkeun sabab naon martabat hiji bangsa bisa diukur dina budayana lamun budayana awut-awutan bangsa na ge moal teu rusak nya picontoeun sarea urang Kuningan mah asa nepo urang Jepang ieu demi Allah lain heureuy urang Jepang mah sakitu teknologina canggih urang Jepang ieu dewek kungsi ka Jepang. Urang Jepang mah sakitu teknologina canggih tapi tetep urang Jepang teu miceun kana tradisina sewang-sewangan. Kana budayana sewang-sewangan panggih jeung batur urang Jepang bakal ditu tah. Arigato. Aing nurutan mata coplok ka. Dikitu-kitu telesot mata aing. Urang Jepang mah kitu we terus tah jeung batur teh ciri teh wado nya. Itu deuleuh. Masjid Araragreng urang Kuningan mah biasa. Bumi Allah luar biasa. Alhamdulillah. Surabaya Araraneut. Di Kuningan mah make jeung aya kasreng. Eta kunikmat. Dahar eta make jeung masih keneh aya 20.000-an. Tujuh ribu teh jeung toge. Seubeuh. Di kota mah 7.000 bapak sanggup ge 5.000 teteh. Sanggup hungku di dia mah 7.000 teh seubeuh di kasreng. Mata luar biasa urang Kuningan. Jeung lauk jeung naon. Sederhana nya teu gumede urang Kuningan mah. Itu luar biasa. Bangga jadi sekali di mudah-mudahan urang Kuningan cing jalan lemar sadayana nya. Amin. Komo yeuh nu kawan maksad pangersana bapak Nanang Setiana nikahkeun apa ditu nya? Nikahkeun ongko nyepitan ongko nya. Alhamdulillah mudah-mudahan pangantenna didoakeun cing kuat. Amin. Nya, lahir batinna. Beber layar tarik jangkar parahu mentas samudra bakar ngambah sagara rumah tangga. Kade neng dina sagara teh aya angin anu bakal ngabetrik, bakal aya omak anu bakal ngadupak, tapi mudah-mudahan neng cing tigin pangniatan, cing kiat imanna, cing kiat takwana, repok sagegeus sapihanean muncai jadi saleuwih mundap darat jadi sarabat, mudah-mudahan panganten cing kawengku ku kulawarga anu sakinah mawaddah atut warahmah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nya. Itu deuh atuh-atuh di sepitan cing janten jami anu saleh nya.
taat ka ibu ramana guna tongobang negara bangsa agi hirupna beragama. Amin. Ya. Itu le. Bagia dulur-dulur di mana di meni di orang Kuningan mau. Bagia dewek mendelere geus di orang Kuningan. Pembangunan di Kuningan matohaga jalan leuleucir. Hah? Tempat ibadah alalagreng jalan leuleucir. Karena dina berita getara di Kuningan maka dengikeun aya tindakan kriminal anu luar biasa. Nya tara kabejakeun. Namun can boga pamajikan maing hayang boga pamajikan ka urang Kuningan. Dan amin aing dableng citeng. Nya eta mah mun lamun aya mah nya deui. Aya Pak Ulis, aya Pak Ku Sukasari, aya Pak Ku Cihanyaro, aya Pak Ari naon teh? Pak Arifin, Bos Arifin leuwih kuda aya awowo di Kuningan teh. Ku Dodo naon teh aya? Hah? Ku Dodo. Ku Dodo balalageur pisan. Dewek ka ditu teh saha-saha nya? Iya. Alhamdulillah. Atuh panggeus lebaran berartinya teh kabarina nya. Salat Id kamari mah dewek teu miluan. Saha kunaon kan? Eh, kunaon teu milu salat Id? Kada kapok pun salat Id teu. Kapok kumaha? Era baheula mah dewek mah jelema urang mun tangul atuh da. Heeh. Nu pijalanan taun kamari. Kumaha tah? Taun kamari teh aing teh milu salat Id, puasa teu dewek teh. Kada teu apa puasa teh kumaha? Kamalum jelema buntang buraong aing teh. Lain aing teh hayang bener kitu tah hayang enggak diajar bener. Diajar kana agama dewek teh am dewek milu salat Id. Pikir teh salat mah sarua di mamana geus kitu. Aing dijogeg ka diuk ninya di lapang teh. Sarua jeung batur ngajajar diuk dewek teh bari ieu teh teh ngadaguan salat. Yo cepung mumuan teh sok ayeuna mah ngaburang sarolat. Rarangtung ka bae. Dodar we imam teh. Takbiratul ihram Allahu Akbar. Aing geus miluan ya Allahu Akbar. Kaduanan Allahu Akbar aing jeung ruku kitu teh. Ruakli ye teu sasaha nyeun pisan. Atuh aing teh kitu Allahu Akbar. Demi Allah era deuleun baro eta gigireun aing ti cengiran ge. Aing teh balik ke ruku ditanyakeun teh aing sia naon era sih goblok teh aing batur cenah. Nah salah teh kitu teh. Sing goreng dina salat Id mah geuningan takbir mah teh 7 kali nu kahiji nu kadua 5 kali. Tah meureun nan di dieu meureun urang teh nya. Jauh tina ngawuruk agama teh kieu nu mata sanajan geus kolot kade diajar mah kudu urang teh nya. Better late than never sanajan geus kolot oge nya lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Nya. Oh, diajar we dari kayaknya alhamdulillah geus tamat ikro 2 ini teh. Lumayan segitu oge. Nya. Ulah gengsi sanajan urang ge nya. Lah cai ngomong wae naon cing? Bare kasempetan kasihan nya tuh. Naon kan? Aing ngarti atuh. Ngan ngeunah-ngeunah na pandagan teh kitu nya tuh we tuluy aing-aing ge we ngocobla. Sok cing warareng panayagan. Jadi sum-sum, jadi balung, jadi baga pangawasa atau si lainnya nganuhunkeun kana kagungan maksa di kasihan tuang ayeunanya ngan kadawe telih meutingeun dan biasa mun pedagang mah nyatuna teh dipeuting ari teu meureun leuwih gede halinjang tongareup penteuingjang. Cok! Halinjang! Bapak ini... Cici, kolot mah! Untuk kecil kena urusan budak korak. Karena perang itu jiwa darah muda itu ya. Darah perang mah panas itu. Bisi aya panah nu nyasar dulu, Jang. Oh, udah panah terlindung. Ada nu nyasar, segala rupa. Mesti didihin nyasar wae. Tumiluan, bro! Anjir, dia panah, tapi kan nancep dia dulu. Wah, Kang.
Naon? Cacakan kena batu eta mebes gitu. Heh? Cacakan kena batu ka nancep eta. Mana batu? Ya eta payunana kang. Gebog belegu. Api-apina. Ah, teu api-api gebog teh. Mana karep pake jeung batu gebog goblok teh. Pantes beusi kana batu nancep mah keuteuk goblok. Apan mangati geuseukeut. Ah, teu seukeut oge kana batu mah ngaran milih. Dia mah gebog tuh gebog, dia mah boga hajat, cawul lah mah ngesasak tuh begitu. Oke, umur-umuran ayah panggung buah nanti jauh. Oh, urang dia mah nya, melak jauh, paling lila sebera minggu. Sebera bulan, tiga bulan ya. Bisa di alap, bisa dahar, air masa penting bisa di alap. Oh, tembok bisa asak. Mata air dia gitu, gitu. Ya, tegebong gitu. Dari batu. Depan main tiga, kang. Hah, tiga, main tiga. Montong tipu, kan orang aja. Tengah runyan, gitu. Orang aja jauh-jauh kan dari tipu. Gebong. Siap. Hei, nah. Itu ngilu. Tapi pagu dia atau namun. Ini si Dadan, ini Dadan yang benar teman sebenarnya si Teh. So bantuan usia dek ngasih. So benar bantuan. Nah, itu namun Dadan. Nurut si Dadan makai. Lain tak bisa nurut gitu kumaha kan. Rekin nurut kumaha si Dadan mahirup nangan sahur ngagulak nyelek aing. Lamun eueuh aing di mana nyatuna si Dadan. Sia mah ngeunah turun mobil, unggah mobil, sumping kanu kaguan maksa dibere balikna di pahanan aing-aing digencet tina kota. Daripada asih dengan saukur ngagulak gelek aing pagawai negeri lain numuang siun moal aya. Sok pikir ku si Dadan. Kau nyarekan, kau nyium. Heh, dah ingat hidup belum buat dalam dadan. Ada jang. Pulak. Kecil. Naon? Yang siapa yang ayah ini? Ayah. Alhamdulillah ya loh. Lain ini naon? Cita kunci kejadian kemari. Kejadian kumaha? Ya nini dulu dalam jauh perang Brata Yuda berketuing. Terus asapet karena nanti dulu. Lebih kagak kelenceng kata nini. Buluna. Bulu. Balik ke ini di kaima. Oh, mesti angin, mesti angin. Asup ke kamar, rek nyisiran, sirah. Oh, kecil. Maut. Lain kita udah dikurang masa, naon tadi. Nah, ini buk, tadi kita wae. Ya, buk lain. Bangin awak, gila mama, gini kan beda-beda. Bila sirah disebutnya buk. Bila kelek, bulu kelek. Bila dada, bulu dada. Bila kahanak. Buru bujang, tidak kanak, buru tuur. Ayo kaliwat, ayo kaliwat. Tapi kira, ini kusia, goblok, aku dengan kita. Saya mau mancing wae. Pandu dia mah ayat desana. Desana. Kebaok. Bekulon. Bekulon, ada tiga orang menyebutin desa. Kalinjang. Nah, siap tuh hari-hari kepecek. Ini saya Yahudi. Naon mana ini giuk saya dirinya. Aduh. Naon mana. Ayo mana boga kaca di mah. Boga pernah ngaca. Nyeminang. Tersedih. Tak banget juga gitu siang. Dah ayo mah banget juga siang. Ngagantung maneh dah ayo. Percuma hidupnya goblok. Aduh, itu mah air. Tak irung segede kutilnya. Liang irung segede jarum, liang irung. Irit oksigen gaji juga. Saya teungap aja irung segede gitu. Saya juga behakan, bro. Daripada liang irung sia segede hong, bro. Aduh, liat aja. Ya, sia boros oksigen. Sia mah boros oksigen. Sia mah lamun nyate, tekuduku hihir. Dikumaha irung siap ini gitukun. Hos, hos, hos. Eta teh asa pinuh ku korong goblok.
Mau nyeri hati aja mau. Mau lebih tinggi gak cangcut. Si tara sholat si teh, si tara zakat, si tara puasa tetap buajik. Lebih tinggi si teh, si tara jumahan. Yang di mana yang tara jumahan? Dia nyaho, yang di mana? Ning awal di masjid aing. Setiap-tiap jelema anu awal di masjid aing berarti eta jelema tara jumahan. Tapi, ayo bapak. Pengasian nanti bener dulu. Agama naon sia? Islam terpercaya aja. Agama Islamnya teu mawa unta. Di rumah ieu mah. Baru kana kitu meureunan geus bubu unta kakarana disebut Islam. Make gamis kakarana disebut Islam. Is kadeh sia gamis teh teh Islami. Ah, cantang tuh sia Abu Jahal ge make gamis. Anjir jeroh euy. Sok pikirkeun ku sia Abu Jahal Abu Lahab ge pasti yang memakai gamis. Pakaian mah nangtukeun ka Islaman lainna. Tah hate nu kudu jadi Islam mah sia teh. Nu lempeng mah hate. Eta mah perangkat nutup orat mah ye kawajibanana jelema teh nutup orat lain kudu make gamis. Tapi nutup orat kumaha carana? Kumaha we carana mah? Nuluyuh jeung sisumeh jeung budaya urang. Dah kabeh jelema ge budaya buka budaya sewang-sewangan. Dalam katerangan maka parangan kapungkur kanji Nabi lahirna di Jawa dan pakai batik kureun. Anjir, heuh jeung. Tapi tetep manusia juga cancut aing mah. Goblok. Didinya ulah macem-macem ka jelema ieu. Ia teh jelema keur nguriling nangan taning anyar celang nangan lawan can nyaho digeutis sorangan. Cobaan ka silahna dagor kulingis. Kuat modar. Ini juga ubur-ubur aja. Udah kajal. Hei, sangaran. Ah, itu untuk gedung lebih jangan lah. Gak sih cangcut aja. Kita kudu nyebut kanan. Gak pun dinang kantung keluarga ganti ku sih cangcut Sumiati. Kita kuhan kuhan aja di luar aja. Ini usia kak. Akan. Non. Si tempat kurang lo. Kuna ojan. Ayo. Bunuh-bunuh, ayo arsya. Berik sudah kaya kejadian naon sih goblok. Modal. Ampun, hai. Naon jan? Tuh tuan putra bantuan tuh ah. Aya naon jan? Ku naon jan? Si eta. Agong wis balik weh. Modal jan. Bila-bila teh bulan wa akan tulungan nasa jika weh bulan buat bulan empat kamu tahi kok setan teh misi seluruh aduh hai kita jelma teh lalir gitu aja di misi di beberik bila-bila teh kayak gisang lah. Aduh.